Alus salati wa atamu taslimi ala sayyidina wa maulana Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa mawalah wa la hawla wa la quwwata illa billah amma ba'du. Qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam al-ulama'u warathatul anbiya. Al-hadith. Dulur-dulur sadayana hadirin hadirat para jamaah anu mulia wabil khusus para ulama para habaib anu kalintang diagungkeunana kalintang dicintaina khususna pisan keluarga besar marhaba ahlan wa sahlan. Jadi meh katepaan bisa nyandung kata dia. Ulah sieun ku awewe wae itu. Cek basa kiwari mah ulah susis. Khususna kulawarga besar guru urang sadayana almarhum almukarram almaghfurlah pangersana Abuya Udin rahimahullahu taala wa nafa'ana bihi wa bi'ulumihi fid dharain amin wa radiya anhu. Anu kurang sadayana dicintai, nu kurang dimuliakeun, anu kurang dialap ilmuna, dialap barokahna, dialap welas asihna, ridona, duana, dialap sugrining kasayanana anu ku Allah dipaparinkeun ka anjeunanana. Anu urang moal mungkin bisa ngawales karena kasayaan guru-guru urang. Maka kurang sadayana disangakeun ka Gusti Nu Maha Suci. Moga Allah ngawales kasayaan guru-guru urang wabil khusus sahibul haul. Kalayan pang saya nawalesan atas nama urang, atas nama kulawarga, atas nama muslimin muslimat sadayana anu nampi kasayan ti guru-guru urang sadayana dina ieu gempangan pribados oge moal lila nyarita karena ayeuna teh aya jadwal deui manasik terakhir insyaallah pribados oge dina taun ayeuna sareng pun bojo anu ka nomor sekian aya nomeran beda jeung marane weh nomeran marane gitu kan. Ya mah boga nomor insya Allah dina ping 25 kloter 32 ai ieu mah jang epul kloter tilu-tilu kitu tah beda sahiji ya matak menta doa ti sararea ayeuna sakalian ya. Ing hareupan pigawieun anu lumayan berat ari mawa jamaah mah tong boro mah loba hiji ge berat komo loba ayeuna nu kabawa teh aya 88 nu teu kabawana
ya sakituan deui we kitu tah. Kusabab umur ya, kusabab memang sitna kitu nomerna teu kaasup kana kuota. Daruakeun ku sadayana. Sakumaha anu neme teh nya? Neme nu dipimpin ku Aa. Muga-muga sing dikubul ku Allah. Salajengna dina acara haul. Acara peringatan pangemut-ngemut haulna almarhum guru urang sadayana anu mana di dieu urang sadayana perlu nganyahokeun kana harti haul jeung kana sosok nu dihaolan. Ari haol eta istilah eta teh nyaeta ngadoakeun nu geus maot anu sifatna taunan, taun kali. Tepung taun kitu ya. Eta teh haol teh kitu. Tapi aya makna nu beda. Kumaha nu dihaolanana? Aya nu dihaolan teh aya tilu level. Hiji level para nabi, para rasul alaihi wassalatu wassalam. Dua level para wali, para ulama, para syuhada, para solihin. Katilu level umumna muslimin muslimat. Tahlamun level na para nabi, para rasul. Haul na teh. Eta sanes leuwih condong kana ngaduakeun ka para nabi, ka para rasul. Haolna teh leuwih condong kana ta'dziman wa takriman wa mahabbatan lajeng ngungkap sagala kaagungan-kaagunganana anu dihaolan. Minimal tiwit lahirna. Beh dituna pisan malah ti sateu acana. Manakib para nabi sateu acan dilahirkeun. Lajeng manakibna para nabi dina masa jumenengna tiwit dilahirkeun dugi ka masa kenabian. Lajeng dina masa kenabianana. Lajeng sabada wafatna. Kumaha ari kedudukan para nabi di alam barzakhna? Kumaha para nabi di akhiratna? Oke, leuwih condong urang ngalap syafaat, ngalap barokah, rahmat ti marantenanana, karidoan marantenanana. Oke, urang sejak ngikuti kana jejak-jejak marantenanana. Da ieu haolna para nabi. Numawi haolna para nabi mah sanes wafatna. Sanes. Haolna para nabi mah kedah lahirna. Da. Sabab naon? Sabab para nabi mah apan? Maksum teh tilahir
diraksa ku Allah ti lahir, diistimewakeun ku Allah tina lahirna. Diraksa naonana minimal sifat anu opat. Diraksa para nabi ku Allah maksum sifat amanahna. Maksum sifat fatonahna. Maksum sifat sidikna. Ke di mana tos diangkat janten rasul ditambahan maksum sifat tablegna. Nah. Maksum teh kitu, maksum teh kitu. Ya. Moal aya kelas para nabi, para rasul dina masa jumenengna anu tagoyur, kan? Berubah. Lesot ka maksumanana hatta dina fatonahna dina sidikna. Ya, dina amanahna dina tablighna. Moal aya. Matak mulus para rasul masa dayana. Maka di dia haul nate kudu tina lahir minimal, malah haul nate haul timimiti itu kan mantenanana ku Allah Ta'ala diciptakan ruhna. Nabi urang mah tiwit diciptakan sebagai nur namawi condongna kana maulid, ya sanes kana wafat ari haulna eta mah sabab maksum sadayana. Oge condongna kana ta'ziman wa takriman wa mahabbatan wa ta'assi. Terus nu kadua sajabiti para nabi, para rasul, para wali, para ulama, para syuhada, para solihin. Iye conong kan ke haul nate wafatna. Henteu condong kana lahir. Naon sababna teu aya maksum? Salian ti para nabi dongeng tina kelahiranana malah aya nu dugi ka sepuh dongengna teh aya anu teu kan? Kitu heula kieu heula kan? Aya ex garong. Aya X pembunuh, aya X, tu kan? Nama winte tina kelahiran, ya. Ke di ujung, kumaha dogeng ujung nak? Ternyata ujung nate janten ulama, ternyata ujung nate janten wali, tu kan? Janten syuhada, janten solihin, an wajib diagungkan ku urang, tu kan? Ai lahirna mati lahir dugi ka engke batasan janten ulama eta biasa-biasa saja, malah seueur anu dongengna kafir heula, dongengna ahli maksiat heula, teu aneh. Dan namuhi condongna kana haul wafat. Dan aya eta oke ya. Ngan teu seueur dongeng para wali anu eta mati mimiti gubrak lahir kita jadi wali. Ya, tos istimewa teka kotoran kokotor maksiat. Urang nguping dongeng Kangjeng Sultan Aulia Syekh Abdul Qadir Al-Jailani qaddasallahu sirrahul ali wa radhiyallahu panti orokna oke kan. Totonen kamulyaanana tisa teu acan dilahirkeun tina nuju dihamilkeun gubrak dina hiji Ramadan saum orok teh pan urang mah teu kapanggih aya orok puasa. Urang geus jebrog kieu ge kadang-kadang teu puasa gitu kan. Tuh anu kitu mah hak gitu kan. Diagungkeun tiwit kelahiranana maulidna. Namami sok aya maulidna dengan para wali, para kakasih Allah anu memang da mulus atuh nya eta mah ngan teu batoseur. Ya. Jadi galib-galib nama condongna kana engke di ujung. Tuh, namami aya haul. Oge
kapara ulama, kapara wali, kapara syuhada, kapara salihin di dia ayat 2. Haul teh ya, tujuanana teh hiji adalah ngadoakeun. Ya. Nyuguh kalayan mangpirang-pirang ganjaran amal soleh. Nyuhunkeun pangampura ka Allah kanggo aranjeunanana. Sabab aya dina kungkulungan kemungkinan aya lain nabi mah mungkin naon, mungkin dosa. Jadi kekeuh we urang teh kan kuduna teh kitu nyuhunkeun pangampura we ka Allah taala kanggo sadayana. Najan ieu teh adalah wali, najan ieu teh adalah ulama besar. Dan aya sisi eta karena aya sisi kemungkinan karena teu maksum. Walaupun sisi kemungkinanana sangat tipis. Beda jeung urang, jeung pribados kitulah. Tong jeung urang ieu salah hampura salah. Imam bawa batur itu kan. Sorangan nu sidik mah nya. Ari pribados mah kan 88,8% kemungkinan salah. Ya. Kemungkinan dosa. 0,1% sesana teh kan ya aya mungkin bener. Ari para ulama mah ya, para wali, para solihin, para syuhada 88,8% condong mungkin benar. Ya. Anu 0,1% eta aya mungkin salah. Kitu ge mungkin, lain pasti. Kade lain pasti. Kitu ge mungkin. Tapi si nyaruakeun urang jeung ajengan, da ajengan ge sok aya ajengan nu doraka. Yehe, aimaneh ajengan lain. Hah? Loba ilmu henteu? Loba amal henteu? Kumaha doraka? Kumaha bodo? Salaput hulu. Bodo na oge tina sapatala nepi ka aras kursi. Kan tuh ilmu petekel, coba amal petekel gitu ilmuan doraka sabrek-abrek tuli nganggap sarua ajengan ge aya ye.
Tuli nganggap sarua ajengan ge aya ye ai mane kumaha bengkong teh saya. Dan doraka sabrek-abrek tuli nganggap sarua ajengan ge aya ye imane kumaha bengkok teh saya dan da aya kabehanan ari ajengan loba nu manana kitu kan tuh edek ulah wawanianan kan wawanianan aya ajengan doraka keun urusan saya urusan ajengan kan. Urang mah pan jelema doraka nage walah sabrek-abrek urang mah. Bodo nage wah satungtung deuleu urang mah kitu. Nah. Tos. Ya. Jadi aya sisi eta. Sabab teu maksum, sisi mungkin salah walaupun tipis, nu tipis ge mungkin lain pasti. Jadi aya ngadoa, aya istighfar kanggo aranjeunanna. Teu dijalankeun ku urang, dijalankeun ku para ulama doa eta teh. Na janjarah ka para wali kan kitu. Wa tajawaza an sayiatikum meningan wa qabila hasanatikum. Kita heh ieu mah, naon abdina teh? Heh kawajiban we pribados masuk era paradah lamun ngadoa kitu ka wali. Ngadoa ka para wali dipayuneun makam wali kan. Maka jeung muga Allah ngahapunten. Aduh. Aduh, kan. Muga Allah nempi segala amal. Muga Allah. Pan itu mah geus sidik wali, geus sidik ulama eta mah. Geus sidik ilmu nasuh ku doa eta berat, tapi da itu kewajiban. Ima kewajiban kumaha atuh kewajiban gitu. Kewajiban. Dibaca we bari rasa mah. Ah, teu kuat era parada. Setiap ngomongkeun kitu era parada. Era parada. Dan ngan kewajiban. Tah, ka para ulama, ka para wali, ka para syuhada, ka para solihin, haol teh condong ka mana? Condong kana ngalap barokah. Ngalap rahmat, ngalap syafaat, ngalap doana, ngalap anugerah madad anuku Allah dicurahkeun ka aranjeunanna. Sabab aranjeunanna mah namina ge ulama. Ya, namina ge ulama. Mun urang muka keterangan tentang keagungan anugerah nuku Allah disuguhkeun ka ulama, wah geus. Ulama mah adalah hamba-hamba anu ke dina poe akhiratna ge bergengsi. Wah, geus we. Geus saur AA teh mah pejabat-pejabat di akhirat. Dan anu pangkatna wah geus. Ku malaikat dialeut-aleut, ku malaikat diladeni, dilayani.
Nahnu awliya'ukum fil hayati dunya wa fil akhirat. Di dunia dilayani ku malaikat, di kubur dilayani ku malaikat, di akhirat dilayani ku malaikat, di alet-alet, di abring-abring. Oh, siga kumaha agungna istimewana ulama. Ulama. Junjunan dadawuh sallallahu alaihi wasallam ya yashfa'u yaumal qiyamah thalatha. Jaga poe kiamah nu bisa nyafaatan melaan batur. Tina seuneu neraka nya tina sagala kasulitan pakewuh di akhirat teh tilu golongan jelema. Eta mah tong boro aranjeunanana salamet bisa nyalametkeun batur dipasihan wewenang ku Allah. Hiji al anbiya'u para nabi. Dua summal ulama'u tuluy para ulama nya guru urang pisan ayeuna anu dihaolan. Tilu para para syuhada. Malah dina riwayat lain mah para solihin disebutkan. Tuh. Jadi para ulama mah wah siga kitu. Jadi urang condong kana ngalap syafaat anjeunanana. Condong kana dan sabab wajib ngagungkeun ahli ilmu lain wajib ngagungkeun ilmuna wungkul. Sajalma nu ngagungkeun ilmu Allah tapi teu ngagungkeun ka ahli ilmuna. Moal manfaat ilmu. Moal manfaat, moal nepi ka Allah, moal nepi. Di mana tengupama ka ulama. Moal nepi. Di mana ati ngarendahkeun ka ulama. Moal nepi. Mesing kata Al-Quran hadis ke moal. Sing ingat, sing ingat, sing ingat, sing ingat. Kan? Sing ingat. Baik bukan leletikan. Weh, kitab Ta'limul Muta'alim. Kan? Kayaknya baca, baca Quran. Baca. Tak itu ya ulama mah. Jadi condong nakadinya. Oke nu dimaksud tina haolna ulama. Mama iya lain pangemut-ngemut wafatna wungku lain. Justru leuwih condong karena pangemut-ngemut kasayan-kasayanana dina waktos jumenengna. Walaupun dinatos waktos wafatna oge hak dipremuti karena wafatna ulama katinggal gitu kan. Aya dina kamuliaan, dina hanca dan ibadah, dina hanca ngawurukan, dina hanca berjuang di jalan Allah oge di jalan Rasulna Kangjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Jelas wafatna oge imah hak dipremuti, hak diagungkeun, tapi leuwih condong deui kana kumaha perjuanganana, sepak terjangna, kamuliaanana, kasayanana dina waktos nu juju meneng. Tak kitu makna haolna para para ulama, para wali, tutup para syuhada, para salihin. Moga-moga urang ngariung di dieu teh sing kengeng syafaatna almarhum almagfurlah sahibul haul sing kengeng urang barokah anjeunanana, sing kengeng madad anjeunanana, sing kengeng cahaya asrar anjeunanana, sing kengeng doa anjeunanana oge sugrining anugrah nu ku Allah dianugrahkeun ka anjeunanana. Yes, ya. Lajeng ninggal sosok sahibul haul sakumaha nu diuningakeun ku pangersaa tadi, ya. Anjeunanana esuning istimewa. Pasantren di apa dipun bapak ngahidmah taat sakumaha nu tadi. Termasuk pribados anu mineng di aakod. Sahibul haul, tiba budak dia akot, dia akot, dia akot. Masya Allah, wajinan anak Allah. Lajeng kauninga ku urang sadayana anjeunan anak sanes ahli ilmu wungkul. Tapi anjeunan anak katinggal menonjol ahli amal.
oge nu menonjol katinggal ya. Yakin, yakin ya pribadi sekurang sararea anjeunanana ahawadhuna oge luar biasa. Dan sanes ukur anjeunanana ilmu amalna wungkul ninggal akhlakna. Masyaallah. Oge anjeunanana anu katinggal getol. Getol. Masyaallah. Bener-bener ngikuti kana lengkah nu janten guru pangersa buya sepuh. Nu janten guru pangersa apa? Estu ning getol dina amalna ngaji getol. Daya istilah heuh capek ripuh gering cek paribasana ka janteng dipayang. Jelas. Jadi saksi urang sadayana. Anu susah. Ya, nu susah. Ulama sapertos anjeunanana teh susah. Ya. Masya Allah, tawadhu'na, akhlakna, susah, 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 susah. Gus janten ulama oge, ojong, pribados, ieu keur kajelegong ieu. Anjeunna mah kumaula, di dapur pun biang, di dayang, jeung masak-masakna di warah tani keur mah kuramana ahli tani. Ya, kata mahku apa langsung dididik tani. Tani nu make ilmu agama. Tani nu pinuh berkah. Lain tani nu meakeun waktu, lain, lain. Tani nu pinuh ku ngaji. Da apa mah pribados dibawa ka pasir ka kiara, gitu kan? Unggal isuk sajajalan teu eureun ngadongeng. Ngadongengna ilmu, ngadongengna nasehat, ngadongengna manakib. Eta teh sajajalan. Dicanak murid teh kitu. Buya almarhum terus. Dan aya bener keuneun WC dibenerkeun, aya bener keuneun cai di dapur mah dan sebagainya. Ah, itu ieu. Eta teh beh dieu, ieu mah beh dieu. Sugan gengsi pedah geus jadi ulama. Sugan gengsi pedah loba murid. Aya gengsi. Lain ukur tukang mau idoh hasanah tapi oge anjeunanana uswah hasanah sareng anjeunana mah lamun bae masalah naon bae masalah kita masalah ilmu siga nu teu nyaho tapi hayang bagi-bagi supaya jadi kekuatan keur anjeunanana mesmes eta teh tuksel ka pribados teh bade tumaros kulan masalah ieu bade tumaros masalah ieu panama hari-harina sarang kitab teh geus meus we hayang sarua tuan hayang aya kekuatan bareng-bareng kan musyarakah bareng-bareng subhanallah luar biasa anu ieu susah tandinganana ieu sosok anu dihaolan ya ya ka muslimin umum mah leuwih conong kana ngadoakeun leuwih condong kana ya, menta hampura ka Allah keur aranjeunanana leuwih condong kana rahmah welas asih ka aranjeunanana nah ya tilu tingkatan ieu ya. Haolna para nabi para rasul haolna para wali para ulama para syuhada para salihin oge haolna muslimin umum urang bagja dina ieu saat ku Allah dipaparinan pituduh pitulung bisa ngariung dina haolna ulama Allah ya urang urang kudu bagja bisa hadir dina haol ulama kudu bagja ya ya kudu bagja jeung sing ati-ati deui aya haol wali mah nya haol ulama haol para nabi kumaha sing ati-ati teh lain usaha urang urang bisa hadir dina haol wali mah lain ya lain tapi adalah tuh kasayanana sohibul haul magnetna sohibul haul dan sing emut welas asihna sohibul haul karena ngahaulan ulama mah urang nu bakal beunghar para wali-wali Allah ngadua di alam kuburna sanggan dan iya umat Islam hamba-hamba Allah marunang keberkahan lewat aranjeunanana. Mun urang ngahadiran muludan lain usaha urang ya lain tapi itu mah magnetna Rasulullah sallallahu alaihi wasallam welas asihna Rasulullah
salah mun urang mung hadir urang tapi barokah nengaholan ulama. Boleh jadi urang salamet tina siksa neraka asup ka surga lain tina ilmu nu aya dina ati urang, lain tina amal saleh urang, tapi tina syafaatna barokahna nu dihaolan ka urang. Catet dah, kadai catet ya. Ya mahal, ya mahal, mahal. Syukur, ya. Ucapkan alhamdulillah, ya Rabbi alamin. Bunga, bunga. Alhamdulillah. Tak itu, ya. Ya, nunyangkut jeng haol. Terus ayana nunyangkut jeng urusan. Ayana, ya. Dah, dah buyanya jeng sohebul haol te kumaha tuh, dah. Sakumaha tadi aa. Da teu bisa nyema paling ge emang Udin we kitu sami sareng sami sami kitu kan sami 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 kan anjeunanana Mang Aden ka jadi da kumaha da ari keur paduduaan atau da kumaha da biasa seperti baheula we kitu ya jadi sok sanewara hareupeun batur sok sanewara sapertos abuya sepuh sareng apa abuya sepuh mah nanti tiba heula ya anggarek nyebut oha kan ari apa dah sok payunan usanes atuh wah buya buya we aikir pada duaan mah mamad we ka buya muka almarhum biasa we mad biasa gitu buya ha biasa we aikir payunan batur aduh payunan batur pangersa buya pangersa mama toha buya kumah kumah atuh dasa kokoh ya kumaha tuh dasa kokoh tong boro almarhumnya sareng aa gitu kan lalaki jeung buya dajeng dulur awewe sarua matak siga adi lanceuk we nu mawi ka ka dieu ka Ceu Umas da kumaha tuh rasa teh asa ka dulur sorangan dapan Ceu Umas mah kantos di ditu kantos di apa da jadi teu sapertos kana puluh buse ka dieu teh da kumaha asa ka anak atuh kan diasuh da teu seperti murid umum ka almarhum henteu persis seperti ke anak we salah nyamel pun biang salahnya Buya Udin kan Buya Udin aya dia ujengan ti perancang panggung nyamel ieu asin teuing apan Umi mah dasak da Umi mah pan ngawarah teh sareng sagala rupa ngepel mah ah nyeuseuh mah sagala rupa masalah najis masalah naon kupun biang kupun biang jadi ka apa mah ya bagian kitab ka apa mah canak tani ka apa mah eta masalah nu sautak seuti kupun biang diwara tah almarhumah kantos kawarahna teh nya kupun biang nya kupun bapak siga ka anaknya lira we Umi oge gitu kan ka almarhumah ya numawi ya da seueur nu teu apaleun diri dongengkeun nya ya didongengkeun gitu ka sadayana tuh tah ku ayeuna kitu ribados tehnya kalintang asa kahilangan kudulur sorangan da kumaha tuh asa kalanceuk anu sangat jarang ya moga-moga urang sadayana kenging barokah anjeunanana di alam kuburna moga sing wuwuh diluhurkeun darajatna aranjeunanana di alam kuburna sing teras ngariung sareng guru-guruna sareng nu janten karuhuna ngariung sanger pangersa buya sepuh ngariung sareng pangersa apa da ka kitu ruang riung ka kitu ruang riung ngaji we tuluy ngaji ya ngaji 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 di alam kuburna ka kitu we kitu kitu luar biasa tinggal urangnya sing kengeng ilmu nu manfaat anu kumantenanana diajarkeun ka urang sadayana atuh lajeng anu hal nyangkut sareng keberangkatan ye pun anak we kitu nya ieu kajang epul teh oge sareng reng-rengan urang ngaduakeun ya tadi mah doa ti aa ayeuna mah doa ti pribados jemaahna oge sadaya jemaah haji ku Allah disalametkeun ku Allah diuntungkeun ku Allah dibagjakeun ku Allah taala dimabrurkeun hajina amalna sadayana ditampi singaraih sagala suguhan ti Allah singaraih sagala suguhan ti junjunan alam Rasulullah sallallahu alaihi wasallam kasadaya tatangga baraya
kasadaya murid-murid, kasadayana anu micinta ka aranjeunanana, disehatkeun, dikuatkeun, digagahkeun zahir batinna. Dina kumaula ka Allah, terutami anjeunanana dina ngabingbing para jamaah haji ya. Oge nu dikantun ku aranjeunanana sing aya dina panang tayungan Allah, mur sadayana sing bisa ngariung deui jeung kulawarga tatangga baraya murid-murid para muhibbin sadayana, oge anu can bisa berangkat muga-muga sing buru-buru ku Allah diberangkatkeun. Ya. Sok sanajan tadi memang saura memang leres sulitna setengah mati ya, eta mah kakarak matematika lahiriah ya. Aya kitu anu bisa kantenan masih keneh da kakawasaan Allah mah ya, eueuh batasanana, tinggal eta we tadina ati ya, cita-citana sing tarik, singnya sing tarik, manjada wajada, sing tarik kan, walaupun tadi cenah sekian puluh tahun sing tarik di mana geus tarik mah ku Allah ditarik, ku Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ditarik ya. Tah kitu da urang mah ngaraji sararea ya, sing naon pag ya, nyekel kana dawuhan Allah, innallaha ala kulli syai'in qadir. Pagi, ainu ngaji mah gitu ya. Tah gitu. Alhamdulillahirabbil alamin. Gerana rabung weh nya. Tadi saur aku macana nganyuk ya. Tambahannya ku beribadah mah geura areureun udud. Kayaknya itu garpit sapoe sabungkus sabaraha nama poe 600.000 kali setahun 12 berarti 7.200.000 kali 7 tahun geus 50.400.000 aya keur duaaneun daftar euy eta teh tina udud wungkul can tina baso tina cendol acan tina ulin ka ditu ka dieu udud tapa 7 tahun mah gitu kan tapa sabenerna mah euy sabenerna mah nya jadi lamun ningali kana kahirupan urang sehari-hari sabenerna mah urang teh euy era nyebut teu mampu teh da sabenerna mah lain teu mampu teu bener min sekali deh, lain teu mampu ka Mekah tapi teu bener manajemen hirup geus sakitu. Da loba anu baroga itu baroga ieu kitu kan. Aku nganjuk tea, ku kitu tea, ku kieu tea, nabung tea. Tapi nah ari munggah haji rukun Islam nu kalima nu rek dibawa paeh da mobil mah moal dibawa paeh. Imah moal dibawa paeh mah. Ya kan? Mana nu dibawa paeh da urang mah ngaji? Kan? Nu teu ngaji ge. Paeh urang hare-hare lalai nah ari udud ngepluk asa teu harti ieu Aisyah sakola di mana apa dina sakola mah aya hitung-hitungan matematika Aisyah teu balik ngaji matematika teh gitu kan ieu kumaha maneh komode ahli ekonomi tapi can barisa ka Mekah teu balik sia kan ekonomi sia moanya aya udud ngepluk aya ka Mekah henteu eta teh sia teu balik manajemen ekonomi teh tah kartin teh kita menambahan we tiaah tadinya tak geus we sakitu hampura ka sararea geus nya dek menta doa ti sararea keur pribados kulawarga sararea nya insyaallah moga-moga urang sadayana aya dina hiji beungkeutan titik kaamanan ti Allah, titik panang tayungan welas Allah, titik welas asih Allah, pangampura Allah, sing bengket terus jeung guru-guru urang ti dunya nepi ka surga anu bakal ngabengket jeung jungjunan alam kangjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Moga-moga ulah nepi ka lesot ieu bengketan ya.
Moga-moga sing tuluy ieu beulang wa ila hadratin nabi sallallahu alaihi wasallam al-Fatihah. Amin. Sakitu nu kapihatur hampura sakumaha tadi ada pribadosman aya hanca teh manasik teh nya moal kana. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Sarua ya itong sasalaman ya mihabe tong salaman kecuali ngurek mere duit teu naon. Oke, Banzar disiapkan wargi Abuya badai teras semajeng. Oke, jemaah tetap standby margi para Abuya Anom selaku sesepuh pimpinan Pondok Pesantren Darus Surur Pusat. Kukituna tempat kalih waktos mangga.